Tanya. Jadi sekali lagi apa tadi? Jangan hanyut, jangan terlena dengan sebuah pujian. Dan kita jangan memuji orang lain kalau kita tahu orang itu tepayaan. Gitu. Salajengna al mukmin utawi mukmin. Iku idza mudihatat kala dipuji ya si mukmin istahya mangka isin mukmin minallah saking Allah. Ayusna ingin tadi puji ya si mukmin apa alaihi ngatasi mukmin biwaspin kalau ana sifat la yashaduhu kang ora ningali ya si mukmin ing ya si waspin min nafsi saking dirine ya si mukmin. Ceng ari urang kudu atoh atau kudu kumaha keur dipuji teh? Kudu ajret-ajretan, kudu sujud syukur, kudu barang bere. Oh, nu tadi urangnya tuh. Al mu'min idza mudiha istahya minallahi. Seorang mukmin akan merasa malu ketika dipuji. Era dipuji teh berem banget amu cuy. Ih mana kasep lawin gitu eta mah lumayan alimen eta lain isi awe dipuji ning neng cantik sekali lain gitu lain ya ya kenapa malu istahya minallah izin aku Allah lain izin kudu muji. Seorang mukmin kalau dipuji akan merasa malu kepada Allah. Ayusna alai biwasmin la yashhadu min nafsi, dengan satu pujian yang sebetulnya tidak dia miliki. Kubatur disebut pinter era ku Allah. Naon sababna urang teu pinter, boro-boro pinter teu bodo-bodo acan. Bener teu? Ya. Abdi mah cenah jalmi bodo. Leuheung ujang mah. Bodo, abdi mah teu bodo-bodo acan. Luwih parah tuh bodoh-bodoh acan teh boga nanaon berarti. Leung menyebut bodoh mah leung mah geus boga predikat bodoh. Bener teu? Nu pinter sa Allah. Maneh bodoh urang mah teu pinter bodoh-bodoh acan, komo pinter. Gitu. Mata cek ahli ka mah abdi mah jelema bodoh, sia mah bodoh di aku komo lamun pinter meureun. Sok aku abdi jelema bodoh, abdi mah teu bodoh-bodoh acan. Eta teh leuwih handap mah. Da abdi mah pinter teu boga, bodoh teu boga, beunghar teu boga, miskin teu boga. Emang miskin usaha. Sao? Ya kumaha? Beunghar manu Allah, ai miskin emang lain Allah. Salah maneh pikiran, cek sa cenah miskin mah lain Allah. Hor, beunghar nu Allah, miskin ge nangieun Allah. Kunaon sia ngaku? Pinter Allah, ai bodoh. Emang menangieun saha bodoh? Wah cina menang nyeun tatangga. Tatangga tuh bisa nyeun naon? Menang nyeun Allah. Pinter dijieun ku Allah, bodoh ge dijieun ku Allah. Bener tong sok di aku. Anjir cenah aing euy. Salah deui wae ngomongnya. Salah sih ngomong bener nak. Ajib ieu mah nya ajib. Jadi seorang mukmin akan merasa malu kepada Allah ketika dipuji dengan sesuatu yang tidak dia miliki. Gitu. Oleh karena itu, ya kembalikan kepada yang memiliki. Siapa? Allah. Patantan kasep. Alhamdulillahirabbil alamin Gusti masih nutupan kagorengan abdi. Leres teh. Gitu. Ajhalun nasi mantaro kayakin nama indahu ajhalun nasi utawi bodoh ne manusia ikuman uang taroka kang ninggalkeun man yakin nama ing yakin perkara indahu kang tetep indal sandingin naziman lidoni ma karena nyangkane perkara indan nasi kang tetep ing dalam sandingi manusia. Ajhalun nasi sebodoh-bodohnya manusia mantaro kayaki nama indah orang yang meninggalkan sesuatu yang diyakini lizonni ma indan nasi beralih kepada sangkaan orang lain yang belum tentu benarnya. Siapa dia? Ini kaitannya dengan orang yang dipuji. Ya. Satu, siapa orang yang paling bodoh? Orang yang paling bodoh adalah orang yang meninggalkan keyakinan dirinya. Apa keyakinan dirinya? Teu kasep misalnya, lamun dina pujian kasep.
Dia meninggalkan perasaan teu kasep. Ya. Terus lizonni ma indan nasi, dia percaya dengan kata-kata orang lain yang menyebutkan kamu kasep. Tertipu kamu ketika kamu hajut dengan pujian orang lain, sedangkan kamu lupa dengan keyakinan kamu. Apa keyakinan kita? Yakin kita bodoh karena kita tidak bisa. Orang lain menyebut kita pintar. Kamu meninggalkan keyakinan kamu dan percaya kepada orang lain. Ingat, jangan percaya kepada mulut orang lain. Cuk batur maneh maka asep tong percaya. Ingat, tong percaya. Iman mah soleh, tong percaya. Percaya kasa diri sorangan, orang mah teu kasep jeung teu pinter, bener teu. Selesai. Orang berarti ini adalah sebodoh-bodohnya orang adalah orang yang hanyut dengan pujian orang lain, orang yang percaya dengan pujian orang lain. Ingat, jangan percaya sama pujian orang lain. Karena yang namanya muji itu adalah suatu yang diaya-aya atau mungkin yang kelihatannya pas alusna. Itu nya kalau kau atuh ieu mah ya ucup kasep langsung ya hanyut kasep ganti ngaran aing si kasep kamu hanyut ya. Ingat, jangan hanyut dengan hanya sekedar dengan basa-basi orang lain gitu ya. Sudah. Idza atlaqa sana alaika walas tabi ahlin fa'asni alaihi bima huwa ahlu. Idza atlaqa tatkala ngalepaskeun Allah asana ing pujian alaika ing atase sira walas talan orang ono sira iku bi ahlin kalawan ahli fa'asni mangka muji sira alaihi ing atase Allah bima kalawan barang wauti Allah iku ahli niyasima. Henggeuslah masalah pujian. Jangan terlena dengan pujian. Terus sikap kita harus bagaimana? Cek Pak Andriani, sikap sim kuring lamun dipuji batur kudu kumaha? Geus lah tong nyaritakeun tadi geus kahartos ngan urang kudu kumaha lamun keur dipuji. Tah, cek dieu ya. Idza atlaqasana alaika, ketika Allah menjadikan orang lain lancar memuji kamu. Ketika keluar ti imah rame jelema muji, anu hayang dipoto, anu hayang di selfie, anu minta tanda tangan. Atlaqasana alaika. Ketika Allah melepaskan mulut tangan orang lain untuk memujimu. Ingat, harus bagaimana kita? Walas tabi ahlin, sedangkan kita tidak sesuai dengan pujian itu. Ketika orang lain memuji kita, padahal kita tidak seperti apa yang mereka pujikan, fa'asni alaihi bima huwa ahlu. Ingat, pujilah Allah yang pantas untuk dipuji. Artinya balikan segala pujian itu kepada yang patut dipuji. Saha? Allah. Pas Ali kasep kopiahna beureum, alhamdulillah. Kitu Mas Ali. Ya, Pak Eri kasep kopiahna hideung, alhamdulillah. Hideung-hideungnya geuninganan dipuji batur tuh. Bener teh? Ya. Gitu Pak Andriani ganteng kopiahna belang, alhamdulillah. Tuh, jadi rek belang rek hideung rek beureum tetep nu goreng nah sama nu bogana Allah bener teh. Ajib lamun urang geus bisa kitu bahasa nyeri hate, bahasa pusing-pusing tujuh keliling nah sama rek nyeri hate, rek pusing, rek beungar, rek miskin, da urang teu boga. Canu boga. Apaan Allah nu gaduhna. Laras teh. Kitu, urang lain kitu nya. Boro-boro dihina dipuji ke urang menyeri hate. Ieu maneh ganteng nyeri hate amok. Nu sia muji aing ganteng, aing mah super ganteng kan. Amok kan tetep naris sia. Asa kurangnya batur muji teh. Ya dan gitu. Az-zuhad idza mudihu in qabadu ulisuhudi masana minal khalqi wal arifun idza mudihu in basatu lisuhudihim dzalika minal malikil haqqi. Az-zuhad utawi ahli ibadah utawi tukang zuhud. Ahli ibadah teh zuhud teh. Itu idza mudihu iku idza mudihu tatkala dipuji ya si zuhad in qabadu mangka murungkut ngadeng-deng ya si zuhad li sudihim karena ningali ya si zuhad asana ing pujian mina khalqi saking makhluk wal arifun lan utawi kang makrifat iku idza mudihu tatkala dipuji ya si arifun in basatu mangka bunga marah mai
Ya si aripun lisuhdim karena nyaksian ya si aripun dalika ing mangkono-mangkono pujian minal malikil haq saking Allah. Iya guys, kadang-kadang lamun orang ngaji teu anggeus bisa serba salah ngaji hikam mah. Bisa serba salah tuh. Ya, serba salah, salah serba. Tinggal ya. Di dalam teh kan dua. Hiji zuhad, naon zuhad? Orang ahli zohir, tukang sholat, tukang ngaji, tukang puasa. Eta disebutna zuhad. Ya, ahli ibadah zohir. Kedua arifun, non arifun jelema geus teu mikiran salat, artinya salat pegawe tapi teu dipikiran, nu dipikirkan naon? Allah we. Dua orang yang berbeda, dua kelas yang berbeda. Dalam menghadapi pujian akan berbeda. Satu, az-zuhad idza mudihu in qobadu. Orang tukang ibadah, tukang fikih, nya tukang nu lamun dipuji teh ngadeg-deg sieun. Sieun Gusti, tapi teh dipuji ku jelema sieun. Nah, maka sieun lisudim minal khalqi, sebab dia hanya terlena dan dia hanya melihat pujian itu datang dari manusia. Ketika kita dipuji oleh manusia, kita takut dengan pujian itu karena kita melihat pujian itu datang dari manusia. Tapi beda wal arifun, ari orang yang marifat, idza mudihu, jika dipuji dia akan ketawa, bahagia, senang luar biasa, bukan melihat pujian orang lain tapi melihat bahwa Allah telah memuji dia. Jika serba salah aja. Ya. Jadi simpulnya aku kudu dilempengkeun ieu. Lempengeun kieu. Pak Hamid mun dipuji tong kudu stres dengan pujian, bahagia dengan pujian. Kenapa? Lihat sisi baiknya karena hakikatnya yang memuji itu bukan orang itu. Siapa? Allah telah menutupi sesuatu yang kurang baik dari diri Pak Hamid. Masa kita tidak boleh bahagia? Bahkan kita harus bersyukur, bahagia, senang. Oh ya Allah, Engkau masih menutupi cacat-cacatku. Bahagia Allah, senang. Aina parujudi aing galau eta. Gitu. Terus lamun dihina ku batur kumaha? Berarti ketika dihina oleh teman kita nggak marah sama dia, tapi nangis kepada Allah. Naris ya aku gelo-gelo teuing keur mah gelo boloho sia mah henteu amekan nu ngahinana tapi langsung sujud ka Allah Gusti hapunten sagala dosa-dosa abdi. Toh jadi lamun dihina atoh ka Allah, lamun dipuji atoh ka Allah, lamun dihina ge balik ka Allah. Kenapa? Hinaan jeung pujian tetep hakikatna ti Allah. Nu ti kotok. Oh mau timuning ti domba mah ti Allah kami bener teh. Iya Karim. Mata kelamun dipikirkan mari jelema ma'rifat mah hirupna santai gitu. Santai bener teh santai. Santai kan teriwa aja. Bahagia dipuji bahagia senang. Tapi lain bahagia keterlaluan jika tadi bahagia lupa diri sakala dibikeun lain. Eta mah tadi teh kucluk gitu mah. Ya Allah ya Karim. Gusti Maha Suci. Tos. Mata kunta kapan-kapan ono sira iku idza utita tatkala dibere sira basa toka mangka ngabungahkeun ing sira opal atau pamere wa idza muniata lan tatkala ditahan sira kobadoka mangka murungkutkeun ing sira opal manu panahan panyegah pastadilla mangka gawe nuduhkeun sira bizalika kalan mangkono kalakuan ala subut itu puluh tika ingata tetep bebudakeun sira. Ayeuna urang ngicret saeutik. Hayang nanya, Pak Andriani lamun menang milik anu ngamplop 100.000 atoh teu? Atohnya teu. Ayeuna patantan lamun teu dibere naon atoh teu? Sedih. Nah. Jujurnya urang ye, kita bicara sifat manusia. Mun dibere atoh, mun teu dibere sedih, bahkan bisa amok. Seureung teu kelakuan gitu. Iya, cik musonib. Mata kunta idza utita basata kal ato. Ketika kamu bahagia kalau diberi, wa idza munita qabado kal manu, dan sedih atau marah ketika tidak diberi, fastadil bidzalika ala subuti tupuliatika. Ketahuilah kamu itu masih kanak-kanak sekali. Lamun urang ngadua ka Allah diijabah susurian atau
Gusti abdi hoyong arto 10.000 ya Gusti. Anu mere 10.000 alhamdulillah turun Gusti. Bohong ya. Gusti abdi hoyong arto 1 juta. Wah tadi bere ku Allah teh. Sedih leweh kekosodan. Kenapa ya Allah keinginanku tidak terkabul? Leweh sedih amak. Itu pertanda bahwa kita masih sangat kanak-kanak sekali. Artinya naon? Artinya ketika sikap dan perasaan kita masih terpengaruh dengan terkabul dan tidak, punya dan tidak, berarti kita masih sangat kanak-kanak. Kumaha anak-anak? Tinggali budak. Lamun dibere kumaha budak? Atau mun teu dibere kumaha budak? Amek sedih. Itulah kita. Berarti kita semua masih anak-anak. Bubudakeun lain anak-anak atuh bubudakeun gitu disebut anak-anak mah nya atau patantan atuh. Ya, atau pahamid badai eta mah anak-anakan eta mah. Anak-anakan. Emang anak, dapat Pak Didin juga anak kan? Anak dari ayah dan ibunya, betul tidak? Emang betul. Ya, juga lah ada kang Rasul guguyona Rasulullah. Ya Rasulullah, cenah ayo upami bade ka mana ka mana ieu numpak unta abdi. Terus disiapkan ieu unta nu abdi. Necis pokokna mah. Cek Rasulullah. Wah, piraku cenah nyaba make numpak budak onta, anak onta. Anak onta kumaha ieu mah geus ageng, sedewasa. Bukan bapak teh. Gaduheun ya, anak lah, anak bapana selesai. Jadi hakikatnya manusia semuanya anak-anak. Anak siapa? Ya anak orang tuanya. Gitu. Makanya urang geus kolot, lamun hayang jadi orang tua, ya berdirilah di hadapan anak kita. Kalau kita ingin jadi anak kecil, ya berdirilah di hadapan bapak kita. Orang jadi budak. Gitu. Ngan urang lamun jauh ti bapak, jauh ti anak. Panggeus sepuguh rarasaan teh. Ngakuna bujangan deuh. Ngakuna bujangan. Ngakunya bujangan padahal cucunya sagudang mah bahaya ya. Dah. Gitu tupuliah wa adami sidqika lan ora jujur sira fi ubudiyatika dalam kehambaan sira. Yang kedua, pertanda kamu itu masih belum benar. Jadi lamun orang masih terpengaruh dengan pemberian dan ketidak diberikan, berarti pertanda 1 kita masih anak-anak, 2 kita masih belum jujur dan belum benar-benar dalam beribadah kepada Allah. Gitu. Benar orang mah kitunya paslinya. Urang mah kitu lah. Nya, kumaha tuh dihenteu-henteu ge da kitu. Maksudna kudu mah ulah bahagia dengan itu. Kita perbaiki. Di bulan puasa kita meminta dikabul. Alhamdulillah, tidak dikabul, jangan mempengaruhi perasaanmu kepada Allah. Gitu. Salah jeung na idza waqa'at kala tumiba min kasaking sira apa dzanbun dosa fala yakun mangka ora ono yasid dzanbun iku sababan jadi sabab liasika kedawe putus asa sira minusulil istiqomah saking hasilna istiqomah min rabbika saking pangeran sira faqad yakun mangka teman ono apa dalika mangkona iku akhiru dzanbin tungtung dosa kudiro kang ditakdirkeun yasid dzanbin alaika ing atase sira. Lamun keur urang dikersakeun daek ibadah kudu bahagia. Kemalam orang kedosa. Apakah orang kudu amak-amakan? Dar teh urang teh naong nu mani bagus teh aing teh nonton muani deui. Kunaon aing teh dosa deui nya. Heuh ieu teh kunaon teh hese teh ninggalkeun nu mani teh. Ya, kieu. Idza waqa'a min kadzanbun. Ketika kamu terjerumus dalam sebuah dosa. Falayakun sababan liasika. Ingat, jangan jadi alasan untuk berputus asa. Kalau kamu terjerumus ke dalam satu dosa, jangan jadi sebab putus asa. Nah, faqad yakunu zalika akhiru dzanbin qudir alaika. Barangkali itu dosa terakhir buat kamu. Kalau Pak Andriani terjerumus dalam dosa, janganlah berputus asa karena siapa tahu itu dosa terakhir buat Pak Andriani.
Berarti geus migawe dosa teh maot. Oh, dia dosa. Wah, lain gitu. Buating geus migawe dosa, urang tobat, teu pernah migawe dosa, soleh, paeh we teu migawe dosa deui. Bener teh. Itu. Jadi tong menilai sesuatu itu hanya dalam penampakannya luar saja. Nya, lamun urang migawe dosa, tetap urang teu putus asa sabab kali saja ini adalah kesalahanku yang terakhir. Gitu. Kumaha lamun urang berbuat bagus, kalau berbuat bagus jangan beranggapan bahwa itu adalah kebaikanmu yang terakhir. Ya, jangan pas urang migawe teh migawe kealusan, urang ngaji contohnya. Jangan menganggap ini adalah kebaikan kita masih bisa berulang hari esok. Anggaplah ini adalah kebaikan yang terakhir. Oh, buah-buah lamun ieu ngaji teh ngaji terakhir euy, berarti isukan urang teu bisa ngaji deui. Bener teh? Jadi kusab urang isukan mau bisa ngaji deui, berarti urang ayeuna ngajina kudu hebat. Kudu nyaan gitu nya. Jadi nanaon teh harus dianggap sebagai kesempatan yang terakhir. Kecuali kerdahar. Ulah aja mah. No, dari si Javi di Sugandang, buah-buah ini adalah makan terakhir buat saya. Maka saya harus habiskan semuanya. Ulah eta mah bahaya. Nya, ngalamat curug si Epul. Eta. Tas. Jadi lo pakai teh? Beres kan? Bereskeun. Gaya urang mah siap wae. Kita faqad yakunu qudra alaika kemana? Idza aradta tatkala ngarepaken sira ayaftaha ingin tamukakeun Allah laka kada sira baba roja ing panto berharap fasyhad mangka ningali sira ma ing perkara minhu saking Allah ilaika maring sira. Wa idza aradta lan tatkala ngarepaken sira ayaftaha ingin tamukakeun Allah laka kada sira babal haup ing pantosieun fasyhad mangka ningali sira ma ing perkara min saking sira ilaika maring Allah. Dua sifat yang harus kita miliki. Modalnya gampang pasali. Lamun hirup hayang normal, hayang salamet, dua harus kita miliki minimal. Sayap kiri, sayap kanan. Ketika pesawat itu memiliki sayap kiri dan kanan, maka dia akan terbang dengan baik. Betul tidak? Ketika kita punya kereta api akan berjalan dari Sukabumi sampai ke Bandung, maka kuncinya harus punya rel. Dan ingat, relnya nggak bisa satu. Harus dua. Ingat, semuanya harus dua. Ketika kita hidup menuju Allah, kuncinya harus dua punya sifat. Satu, sifat khauf, perasaanmu begitu takut kepada Allah. Tapi jangan terlalu terlena dengan rasa takut. Karena kalau kamu takut tanpa dengan sifat-sifat yang lain, kamu akan tuwani bijil-bijil acan, tuwani dahar-dahar acan. Sian we, sian kuna neraka, tapi akhirnya disimutan. Siun, kan tidak benar. Ya, doa abdi tukang dosa, abdi tukang maksiat, siun pasti bakal disiksa aing. Ngamuing bahaya. Normalkan hatimu dengan sifat yang satu lagi apa? Roja, penuh dengan harapan kepada Allah. Ketika khauf na 10, roja na 10, maka kapal akan terbang dengan normal. Betul tidak? Kapal-kapalnya iya 20 kilo, 20 kilo. Nyangsang jadi cak-cak, deng deh kapal. Kulo nenget cak-cak. Oh. Tapi aku cak-cak ngoncok-cok badagnya itu segede pasir hamin. Itu mah cak-cak ngebodor. Gitu. Ya, kumaha supaya orang boga sifat dua nana. Idza aradta ayaftaha laka babar roja. Jika kamu ingin memiliki sifat roja yang diberikan Allah kepada kita tentunya fashhad ma minhu ilaik. Lihatlah selalu pemberian Allah. Artinya dengan selalu melihat nikmat Allah itu akan menghasilkan roja kepada Allah. Kumaha gitu? Tingali we. Tingali sajahat-jahat na jelema jahat teu kacaritakeun kalaparan. Sagelo-gelona jelema gelo teu pernah teu bogaeun baju. Geuning aya nu bulucun mogeun di baju tah malin teu bogaeun baju. Bener teu? Artinya sampai kapanpun Allah itu masih tetap memberikan nikmat. Akhirnya kumaha? Timbul roja. Oh benar.
tong hariwang hirup mah. Ya, aing mah cager dan nu gelo geuning hirup normal tuh. Nu gelo geus normal, komo aing teh ku aing teh normal. Era aing nu gelo. Tuh, jadi roja. Tapi sesempurna kan lamun nganggeun teh maka karek dibere gula. Can aya pecinan jeung uyahan. Maka wa idza aradta an yaftahalaka babal haub. Kalau kamu menginginkan pintu takut terbuka dalam hatimu, fasyhad ma minhu ilaik, lihatlah amalmu kepada Allah. Pasti rada sieun. Jadi lamun ningali nikmati Allah urang gede harapan, lamun ningali salat urang ngedeg-deg hirup teh, ya Allah, salat aing teh cenah subuh ge 4 rakaat. Pasti sieunnya. Ningali tarawih model gitu urang teu bener. Amin. Ya, nya gancang, nya dar-dor balik tarawih teh ngajen segede bal tenis. Atuh da tarawih na tuh sil seret pan kacaritakeun aya aki-aki balik deui ti masjid. Nya. Aki jing atuh ayeuna mah tarawih. Tarawih aki-aki teh. We. Pas penting kaduan teh tarawih. Pas balik tarawih. Bari ngalungsar eta aki-aki. Nya. Kumaha cenah aki tarawih teh? Nini aya tarawih mah biasa cenah kitu geuning salat biasa salat ngan nu teu kuat eta silih seretna. Ari ungkeun mah sarua cenah jiga salat biasa ngan eta nu teu kuat mah silih seretna cenah. Marukana silih seret teh rukun salat bener. Ya. Aya kitu na aki-aki. Nah, jadi lihatlah nikmat Allah kepada kita akan menghasilkan roja kepada Allah. Dan lihatlah dirimu, sholat dan ibadahmu akan menghasilkan rasa takut dari Allah. Akhirnya berarti orang kudu loba ningali nikmat Allah, kudu loba ningali ibadah orang seimbang. Mataliul anwari al-qulubu wal asrori, mataliul anwari utawi seperti efek ting efek naon ya, efek rujit apik teman, apik rujit. Rubama padaka terkadang maedah kening sirah filailil qabdi ing dalem poekne peuting apa mah perkara lam tastafid hukang orang maedah kening sira itu fi isrokin nahril basti ing dalem moncorong caangna beurang la tadruna ora weruh sira kabeh ayuhum utawi endine kabeh iku akrobul deukeut lakum kudu sira kabeh afalna an kamanfaatan. Ya, kita hal apa saja yang kita menjadikan kita bisa bisa dekat kepada Allah. Apa dalam keadaan kita senang, bahagia, banyak, atau dalam keadaan miskin, susah dan sebagainya. Dijawab. Robbama afadaka filailil qabdi, terkadang memberikan efek yang baik dalam keadaan tertutup, malam tastafidhu fi isrokin nahril basti, sesuatu yang tidak terbuka ketika kalian sedang senang. Jadi ada kalanya kita terbuka terang benderang ma'rifat kepada Allah, sesuatu yang kita dapatkan dalam keadaan lailil qabdi, dalam keadaan sempit. Karena belum tentu dalam keadaan terbuka, bahagia, senang kita mendapatkan itu. Artinya kebahagiaan itu belum tentu didapatkan dalam keadaan lapang. Ada kalanya bahagia didapatkan ketika kita dalam keadaan sempit. Betul tidak? Cek teori bahagia di mana letaknya? Di kecukupan, di keterpuasan segala keinginan. Betul tidak? Cek urang. Tapi tidak demikian. Ada kalanya bahagia kita dapatkan di keadaan ketika kita dalam keadaan sempit segala kekurangan.
Kita lihat kenyataannya, tidak sedikit orang berkaya, tapi dia tidak pernah menemukan bahagia. Tapi mungkin banyak orang yang pas-pasan hirupna. Ya, isuk-isuk berangkat ke sawah, mau pacul, dituturkan ku anak budakna, bahkan anjing nage ngilu, kaburit-burit ke ucing-ucing, sing areng-areng ngabring ke sawah. Ya, macu tisuk ngeluk nepi kasar ngelak. Nya pas jam 2 pamajikanna emak datang nya mawa baskom dibungkusku samping kebat ditalikeun disoren. Ya kicik bapana daang heula sia. Ya cenah teh dinya nagalengan gitu golerkeun di nagalengan. Nya datang bapana teh babeskeun suku sabelah ka sawah blesek. Bujurna diuk nagalengan sabelah ditangtungkeun sukuna di nagalengan. Kieu nya asongkeun sangu nu masih keneh haneut nya teu pira dipurulukan sangrai rarong disampuran ku stiki malaning kepel cocolkeun kana sama terasi blewek wal diwatkeun tilep daun sintrong coelkeun kana sambal blewek suruput cin teh nu panas keneh ngeunah teh eta hirup. Ternyata nikmat dan bahagia bukan ada di makan meja. Ya, ternyata bukan di makan meja tapi makan galengan. Nah, luar biasa. Ya, makanya jangan sepelekan nikmat Allah. Ya, berarti dunia bukan segalanya, tapi Allah segalanya. Gitu. Robama matoliul anwar utawi sumber cahaya iku al-qulubu hati wal asrar lan rahasia. Setiap orang memiliki aura yang berbeda. Aura A dengan aura si B akan berbeda. Ada yang besar, ada yang kecil. Dari mana sih asalnya aura? Oh, di Jakarta, nanti TV aya. Aura kasih kita balain deui. Gitu. Matoliul anwar sumbernya aura al-qulub wal asrar ternyata dalam hati. Berarti lamun patantan ingin memiliki aura yang dahsyat yang perlu diasah bukan wajah. Nor dihamplas. Meh beraura. Enggak. Tapi dari hati. Ketika hati kita sudah terasah dengan baik, sudah terus digecek dengan amal ibadah, dekat dengan Allah, Allah Maha Pemberi cahaya, akhirnya hatimu akan memancarkan cahaya dari dalam, from inside akan memancar ke outside. Wow, keren gitu. RCTI oke. Dasar. Jadi lamun hayang bercahaya patantan cukup dengan mengasah hati. Ya, mengasah hati. Mantap dina hadis qudsi, ma taqarraba abdun ilayya bin nawafil, tidaklah seorang hamba mendekatkan diri terus kepadaku bin nawafil dengan ngaji Quran, dengan amal ibadah sunat wajib tong dicaritakeun. Sunat kecuali kuntu sam'ahu wa absarhu wa yaddahu. Dan aku kata Allah akan menjadi matanya. Bayangkan kalau Allah sudah menjadi mata kita, apa yang terjadi? Berarti matanya penuh dengan cahaya, bisa memandang dalam kegelapan. Udah satu. Dan kuntu yadahu, dan aku akan menjadi tangannya. Bayangkan kalau tangan kita sudah diganti dengan tangan Tuhan, apa yang terjadi? Dia mampu memukul, kalau misalnya memukul tidak seperti pukulan orang biasa, maka pukulannya luar biasa. Halawora. Jadi mana yang hayang boga panon sakti, lengan sakti, suku sakti, segala sakti. Apa kuncinya? Taqarraba ilaihi bin nawafil. Perbanyak baca-bacaan, berdoa, wirid dan sebagainya. Pasti Anda sakti mandraguna. Ajib tuh, Bu. Ajib. Gitu al-qulubu wal asrar nurun. Nurun utawi cahaya mustaudaun kang dititipkeun fil qulubi ing dalam hate iku madaduhu utawi datang ne yasin nurun iku minan nuri saking nur
Al-warid kang tumeka min khazainil guyub saking gudang gaib. Aya gudang gaib boy. Tadi hate bisa bercahaya. Emang cahayana di mana? Santi sok datang ka ajengan punten nyuhungkeun amalan papadang ati panyaang hate. Cek ajengan lebok sia oncor. Pasti caang. Kade patatan ulah sok kitu ka barudak teh. Ieu kuncina. Ya, nurun mustaudaun fil qulub. Ada cahaya yang dititipkan oleh Allah dalam hati. Ingat, cahaya itu dititipkan dalam hati. Berarti yang namanya titipan bukan orang situ kan? Bukan orang situ. Terus hati di mana? Ya dari sumber cahaya. Madaduhu min nuril warid. Sumbernya datang dari sumber cahaya yang tersimpan di dunia gaib. Di mana? Allah. Jadi berarti cahaya mah diproduksi ayana di ditu di Allah Subhanahu wa taala. Nganku Allah di mustauda dititipkeun. Tah, pahamid. Sabab pahamid puasa ayeuna tanggal 18 geus tamat 18 kali Al-Qur'an. Anjir pahamid oi. Kukuring siap-siap ya kukuring diberi cahaya. Oh. Cing, langsung langsung pahami cak bro cepat antar serap cahaya hebat tas cahaya nurun utawi cahaya iku yuksapu dibukakeun laka kedai sirabi kalawan nurun apaan asari saking ciptaan Allah wa nurun lan cahaya yuksapu dibukakeun laka kedai sirabi kalawan nurun apaan ausofi saking sifat-sifat Allah. Ingat kita sekarang bahas cahaya ya, bahas cahaya. Ngebahas cahaya kita cukup saleter Pak Sali ya, saleter kejo biasin kejo ya. Ya, cahaya itu terbagi dua. Nurun yukshafu laka bihi an asarihi. Satu, ada cahaya yang mampu melihat kamu mampu melihat alam semesta. Satu, ada cahaya yang menjadikan kamu mampu melihat alam semesta. Hiji tah. Gara-gara ku Allah diberi cahaya, nepi ka panon urang bisa ningali alam dunia. Gunung katingali, laut katingali, nu di jero laut katampo. Ya, terus ayeuna aya awe katingali, nu di jero katingali jerona. Lebih kat. Nya eta disebut naon? Mukasyafah. Mukasyafah. Iya mukasyafah kelas kahiji, mendapatkan cahaya pertama, senjata yang pertama, laser pertama yo. Disebut naon ieu? Kaspun surian. Jadi mukasyafah tingkat pertama, dia mampu melihat seluruh ciptaan Allah. Nepi ka cenah hiji ulama hayang mukasyafah, dur deng teh mukasyafah. Akhirna mah mung mukasyafah teh naon sabana? Teu bisa sare. Teu bisa peureum, naon sabana? Gidi kaluar kaneng, batu kerengu maca tasbih, bangkong wariridan mangmeng mang. Gusti teh gede ka kuburan sing jerit ahli kubur kabeh Gusti ripu abdi ripu eta mukasyafah teh kitu. Jadi enggak ada jarak antara alam dunia dengan alam yang di sekitar kita. Jigana patantan begang paeh jigana sana waktuna gara-gara mukasyafah lamun ku Allah dibukakeun bray hijabna geus gede ka astana geus ngodoprak langsung Gusti situ sing jerit kabeh eueuh nu tertutup. Itu mukasyafah nomor 1. Ya, nurun yakshifulaka an asari. Wa nurun yukshafulaka an ausofihi. Nu kadua ada cahaya yang menjadikan kamu mampu melihat Allah. Sifat-sifat Allah. Ya disebut naon? Ya mukasyafah kelas 2. Ya, mampu melihat Allah disebut mukasyafah hakikiyah. Iya nu kelas tinggi geus teu nyaritakeun bisa ningali eta mah urusan dunia eta mah nu kadeuleuna naon? Allah. Ajib. Geus bungkeulekan ku hatena Allah teh. Nya nepi ka geuningan Syekh Junaid Al-Baghdad nepi ka nyeun syiran ma fi jubbati ghairullah. Dalam bajuku enggak ada apapun kecuali Allah.
Nepi ka cek nu bodoh mah ngaku pangeran, oi bener. Maaf hijabati ghairullah di jalan baju aya saya. Aya Allah. Berarti kan ngaku diri Allah. Sama sekali lain-lain ngaku dirina Allah lain. Ngan ningali diri sorangan teh geus teu kateuleun, nu kadeuleuna nu nyieunna Allah. Jelema perentuk geus teu kadeuleu kabeh ge. Nu kadeuleu sa nu nyieun Allah. Allah. Eta mukasabah kadua, tangah Allah, tungkul Allah, ka mana-mana Allah. Nepi ka la ilaha illallah, la maujuda illallah eta mah urang. La ilaha illallah, la maksuda illallah, geus rada luhur kan? Kaituna la murada illallah. Allah nu dituju kecuali Allah. Leumpang katengok ka mana mang neurpik bade ka Allah. Aje rek ka Allah. Geuning mongkona ka Mang Agus, aya saha di Mang Agus di warung? Aya Allah. Allah. Balik ringkid, mang neurpik mawa naon? Mawa Allah. Bener teh Allah he kabeh, lain ngaku Allah. Eta geus buka sapah kelas itu Allah itu kaucapkeun geus teu sempat ngucapkeun epul ucok geus nu bibir teh Allah serai nyom ku Allah geus. Bener. Nabi ka hiji ulama geus latah gitu teu lamun ngitung teu wani nepi ka 2 3 4,10. Hiji we ngitung baju hiji cek batur mana teh hiji wae teu wantun ama 2 3 teh da Allah mah hiji jadi geus teu ngabayangkeun ngitung jadi nyebut angka teh sok sieun ka lain sok sieun ka Allah we batur hiji we ya Allah batur mah kitu nya urang mah nah caneh der itu tahu teh geus jero mah kitu tapatantan. Ya salah pokona ajib pokona namanya. Lamun tadi cahaya mukasyafah aya 2, lamun can nepi kana mukasyafah berarti kehalangan hijab. Saperti kumaha sekarang kita bicara hijab. Lamun tadi mah cara nyaritakeun cahaya, ayeuna mah nyaritakeun halangan. Rubbama waqafat lan terkadang cicing opo alqulubu hate mal anwar sarta cahaya kama hujibat kaya oleh dihalangan opo nupus. Hate atawa diri bikasaifil agyar kalawan kandona dunia. Rubbama waqafatil qulub mal anwar. Terkadang hati itu terlena dengan cahaya. Tidak sedikit hati yang terlena dengan mukasyafah tingkat pertama. Bray, orang dikersakeun mukasyafah bisa ningali bidadari di surga. Cring, surga dibuka. Krek. Akhirnya dia lupa sama pemberi itu bidadari. Dia terlena dengan pemberian mukasyafah tingkat pertama. Jika orang dibere teh budak dibere, saya sibuk mikiran eta bener teh. Nah, berarti itu sebetulnya hijab. Sebetulnya hijab. Ketika seorang orang diberikan mukasyafah bisa melihat bidadari surga, tapi dia terlena dengan bidadari yang dia lihatnya, itu adalah waqafatil qulub mal anwar. Dia terlena dengan cahaya. Gitu. Jika orang ngaji, teh bisa. Kalakah terlena dengan bisa ngaji, lupa tujuan ngaji apa? Berarti lupa ke Allah. Kita terlena dengan ngaji itu sendiri. Berarti kita terhalang. Ingat itu tujuan kamu bukan itu. Allah kan. Ya. 1. Kama hujibatin nufus bikasaifil agyar. Seperti halnya diri kita terhalang oleh penghalang yang nyata. Iya mah hijab nu kadua, hijab pasaran mana adalah hijab zulmani. Nah, hijab ada 2, 1 hijab nurani, kedua hijab zulmani. Mana hijab nurani, mana hijab zulmani? Penghalang nyata. Sehingga saya tidak bisa melihat si Muna karena si Muna kehalangan ku tembok. Nah, si eta teh katingali atuh meureun si eta di karungan. Oh, ya. Si eta teh kahalangan hijab zulmani. Siga urang teu bisa ningali Allah kahalangan ku dunia. Can nepi memang eta mah kelas kahiji. Hijab kahalangan hati urang, kahalangan ku naon? Kahalangan ku dunia. Hijab dulmani karena kita gelap. Tapi aya ulama geus makrifat ka Allah. Dia bisa melihat, tapi apa yang dia lihat menghalangi melihat Allah. Eta hijab nu kadua, hijab nurani.
Apa yang dihalangi? Bukan matanya, tapi hatinya. Buta matanya. Itu banyak jalan menuju Roma. Wajib. Terlalu eta mah. Terus ya, yang menghijab itu kan macam-macam ya. Mungkin dengan ilmu ya. Orang kalau hijab nurani itu orang terhalang dengan ilmu gitu. Ya. Orang pintar, jadi nu kahalangan ku hijab nurani mah orang pintar gitu. Orang pintar terlena dengan kepintaran. Orang soleh terlena dengan kesolehan. Itu hijab nurani. Nu kadua hijab zulmani adalah syahwat dunia. Orang terhalang dengan pelampiasan hawa nafsu sendiri. Eta mah kelas bawahan. Hiji deui Mang. Wajib hiji deui. Sataro anwaro saroir bikasa ifil zawahir ijlalan laha antum tazala biwujudil azhari wa yunada alaiha bilisanil ishtihari. Sataro nutupan Allah anwaro saroir ing pira-pira cahaya hate bikasa ifil zawahir kalawan pira-pira kitu hahalang dohir ijlalan karena ngagungkeun laha kedawiasi saroir anwarus saroir. Antum tazala ingin tadi hinakeun ya si anwarus saroir biwujudil izhari kalawan onone ditembongkeun wa yunada lan yen ta dipanggil apa alaiha ing si anwarus saroir bilisanil istihar kalawan nama populer. Wajib ogat nage keren atuh ngaji di uing mah keren. Ya, seorang yang sudah ma'rifat maka dia sudah masuk ke predikat seorang wali. Adakah di antara kita yang sudah pangkat wali? Ada, Pak Didin wali. Karena sudah menikahkan anaknya. Itu, Pak Eri can jadi wali. Siapa budaknya can dikawinkan? Bener deh. Ah, iya. Pak Hamid wali kelas. Nah, sataro anwaros saroir. Sataro anwaros saroir. Allah bisa saja menutupi cahaya hati. Allah bisa saja menutupi cahaya hati bikasaifiz zawahir dengan tebalnya dunia. Jadi bisa wae Allah menghalangi sir, rahasia, cahaya dengan kasaifiz zahir, dengan tebalnya dunia. Galangan telah tingali. Ya. Wah, nah make dihalangan atuh geus we tembongkeun ijlalan laha. Alasannya karena dianggap cahaya itu terlalu mulia. Sesuatu yang mulia tolong jangan dibuka-buka. Bahaya. Betul tidak? Ya, ini mulia, harganya mahal. Tutup pakai naon? Kemasan. Tuh, ya. Madak, nu mahal, cau dibungkus. Benar teh? Wuduk ditincuk. Benar teh? Kumaha waduk? Tadi tincuk dah murah. Ya. Nenen dibungkus, mahal. Mantak naon Pak Andriani tataguhan naon bedana antara wuduk jeung susu nenen nya naon sauna susu dibungkus ku kutang Wah Peri mana kita mau suku kutang sabab bisi pahiri jeung wuduk gitu mau dibungkus ku daun jauh mah kapahiri jeung wuduk gitu. Siapa si Dede Samsiah dikutang ku daun cau ya wuduk wuduk si teh mah tuh lah ku kutang
Hiji aja. Jadi terkadang Allah menutupi rahasia-rahasia dengan tebalnya alam dunia karena terlalu mahal. Sesuatu yang mahal harus ditutup. Ya, sehingga dari sinilah tidak sedikit orang yang sudah sampai kepada Allah tetap tertutup, disebutnya wali yang tersembunyi. Itu tersembunyi. Di antara kita di sini mungkin ada salah satu manusia yang masuk predikat wali. Kok Allah ditutupan? Entah siapa? Entah saya, entah Pak Andriani, entah Pak Hamid, atau entah si Mumin. Nah, itu tuh dibuka kalau misalkan ku Allah teh nggak boleh dibuka. Kenapa? Terlalu mahal. Itu barang mahal jangan diobral, simpen aja di kamar. Nu diasongkeun mah mun cau teh mah butitina, gagangna. Sok suguhkeun teh ka barudak huluna. Sok nya karunya tah karunya. Nyah. Sok. Wah, hulu japo kan kasih Apple. Nyah, tuh nyah. Rumah goreng sosis, simpen. Namanya disimpen terlalu mahal. Wah. Itu. Satu, terlalu mahal. Alasan kedua, kenapa ditutup? Wa ayyunada 'alaiha bilisanil istihar, karena takut menjadi populer. Jadi populer itu sangat ditakutkan. Kalau seorang wali jadi populer, oh itu sangat diantisipasi, nggak boleh jadi populer. Ya, gunung eta wali songo populer, nah kusaha dia populer karena eta mah ku urang-urang di filmkeun we. Wali songo. Mereka para wali pada kenyataannya nggak pernah, ana wali, cium tangan ke ana. Nggak, ya. Mau nyebutkan ana wali bukan sertifikat wali. Ya, wali itu tersembunyi. Ya, sehingga kalau di Jawa ya nggak ada gelarnya wali. Itu yang menyebut wali ya ahli sejarah orang-orang sekarang. Mereka nggak menyebut saya wali, kamu wali. Nggak ada, karena la ya'riful wali illa wali, nggak ada yang tahu dia wali kecuali kita sudah wali. Maneh wali berarti hakikatnya ana wali, kuring aku wali berarti. Lamun jelema nyebut wali ka batur, urang aku wali berarti. Nggak bisa nyebut wali. Maneh mah walinya sia yang disebut wali gua aing. Gitu kan. Udah rahasia tuh. Ya. Jadi wali itu memang tersembunyi. Kenapa wali tersembunyi? Satu, terlalu mahal. Kedua, takut menjadi populer. Ada sebuah kisah Syekh Hamid Pasuruan. Mun urang ka. Ingat pakai Syekh ini mah. Ya. Lamun urang ka Surabaya pasti mampir di sebuah kabupaten Pasuruan, dinya aya lapang, aya Masjid Agungnya Syekh Hamid. Dulu pada kisahnya ada seorang santrinya mungkin ya silaturahmi ke Syekh Hamid di Pasuruan. Maka terus pulang ke mana lah, ke Yogyakarta kalau nggak salah. Pas pulang cek Syekh Hamid, jang titip salamnya ka Mang Ahmad misalnya teh. Mang Ahmad di mana cenah? Eta Ahmad cenah nu sok di pasar nih. Di pasar, oh sok deugeut tangkal listrik ini sok aya dirinya diuk. Si Ahmad nu gelo. Ih, henteu gelo, titip salam eta teh wali. Nah, Pak Syekh Hamid make nyebut bapak anjeunna ge jelema marifat ka Allah lain deui lain jelema ka surang. Eta wali. Lu lompat ka pasar di teang aya. Nya, nepi we kanu dituju teh. Assalamualaikum. Nya kanu gelo teh nya dia disangka kanu gelo teh. Waalaikumsalam. Abi tos di ditu titip salam. Naon sia salam. Mana serehna? Kanu gelo teh apa? Iya serius, abdi serius. Titip salam. Saha sia nu mere salam? Di Syekh Hamid nya nah lu cuma kesem ka aing oh cenah anjeun teh cenah waliullah dasar si Hamid aing geus numput dibuka-buka weh geus weh. Jadi dia tidak mau ketahuan oleh orang lain. Ketika ada yang membuka rahasia dia, maka dengan cepat memohon, ya Allah matikan aku karena rahasiaku sudah terbuka. Gitu pan orang bertertafalan beja-beja. Perhatian wali. Jadi sekali lagi luar biasa. Ini untuk menjawab kenapa wali tidak diketahui orang. Jawabannya dua kan. Satu, karena terlalu mahal. Yang mahal perlu ditutup. Yang kedua, karena takut menjadi populer. Jadi kalau kamu ingin ngikuti jalurnya para wali, kuncinya sangat berat. Jangan mau jadi orang populer. Jangan cari popularitas, berat. Orang panu ditanya popularitas bener.
Aduh subhanallah, patantan tapi ayeuna can populer-populer padahal geus hayang populer nya saya populer teh. Da ieu dihayang-hayang mah moal populer. Matak populer mah tong hayang. Ya, tong hayang. Dina heunteuna ge populer teu nyeri hate. Paham ya hayang populer teu dekeun populer. Kalah populerna teh di pipir imah we gitu di hadapan para meri dan sebagainya. Kacau beliau atuh. Subhanallah. Terus alhamdulillah wa syukrani amillah sampai detik ini bahwa kitab ini sudah dianggap tamat juz pertama. Kita memohon kepada Allah untuk kita yang hadir di sini dan juga yang hadir nun jauh di sana. Mudah-mudahan pengajian yang ala kadarnya kita hanya membaca saja dan pasti banyak salahnya. Meskipun demikian kita masih punya niat yang insya Allah niatnya mudah-mudahan baik, yaitu mudah-mudahan kita dapat berkah dari Allah melalui pengajian di bulan Ramadan. Insya Allah mudah-mudahan usahanya kita kalau memang usaha sing lancar, terus umur kita mudah-mudahan berkah, dan mudah-mudahan yang sangat penting puasa kita menjadi puasa yang diterima dan berefek terhadap kehidupan kita masa depan. Dan yang juga tidak kalah penting, mudah-mudahan musibah corona cepat berlalu dan semoga kita bisa berkumpul lagi seperti biasa, karena ternyata ketidakberkumpulan setelah sebelumnya biasa berkumpul itu merupakan suatu musibah yang luar biasa, apalagi menjadi penghalang untuk mengaji dan sebagainya. Insya Allah mudah-mudahan bulan Syawal atau setidaknya sampai bulan Rayagung kita sudah bisa berkumpul lagi seperti biasa. Bibarakati al-hadzinah, berkati al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Jadi wayahna urang namatkeun. Pokokna mah nu ngilu ngaji ayeuna insyaallah untung. Naoning? Ya Ali he Ali adin sab'atun ya ikut 7 min ummati saking umat ingsun fil janati ing dalam surga. Barudak ayat 7 golongan. Lain 7 jelema saeutik teuing nya. 7 golongan anu aya ka surga. Aduh, heuy. Mudah-mudahan urang asup kana ka 7. Gitu. Ya. Hiji sabun sawiji pemuda. Hiji budak ngora, ajib, budak ngora urang ka surga. Oh, yes, gitu. Nu mana, Jang? Boroma yes. Taibun kang tobat. Budak ngora anu daek hijrah. Anjes. Tak kayak komunitas pemuda hijrah. Anjes, aja beta. Ahli surga. 2. Waman lan wong tasodako kang sodako mansiron hale diam-diam. Kadua nusok barang dere teu apaleun batur. Tara ieu mah nya. Osok cenah nampina teu apaleun batur. Teu asup eta mah patantan lain. Cek bahasa Sunda mah mere leungeun katuhu, leungeun kenca teu apaleun. Gitu. 3. Waman lan wong yuadi kang migawe man salat duha ing salat duha. Nu katiluna jelema nu sok salat duha. Ajib, cek Pandriani urang kosok. Surga nu aing, nu aing. Ngareneng jeung batu degungkeun, neraka sia mah. Nu sok salat duha. Cek Pak Hamid nomor kahiji pemuda talebet cenah aing make aki. Nu kadua sodakoh da aing mah mustahik cenah boro-boro sodakoh. Nu katilu duha tara, nu kaopat boa. Sugan Pak Hamid nu kaopat ya.
Waman lan wong kana kang ana apa zihabu malihi kalengitan hartane man iku ahwan leuwih gampang ngalengetas man min pawati salatin wahidatin saking katinggalin salat sawiji mal imam sarta imam. Jelema nu leungit motor teu nyeri hate dibandingkeun jeung tingalin salat berjamaah sakali. Jadi leweh keneh teu ngilu berjamaah daripada kalengitan motor. Aya gitu. Aduh, urang maju sabalik nanya. Boro-boro leungit motor, leungit sapu tangan kok kosodan katinggalan salat berjamaah sabulan, jang we. Teu asup deui wae meureun euy. Aduh, teu asup we pada dieu euy. Suganu kalimat tuh, tah suganu kalimat ya. Waman lan wong damaat kang ngocor gae. Apa aya nahu panon loron ya siman min khosyatillah saking sieun saking Allah nu kalimana jelema sok loba leweh sieun ku Allah. Tanya dirimu. Suka leweh tak tidak kalau malam takut sama Allah? Oh sok cenah. Kunaon leweh? Teu saur. Kuat nepi ka leweh si eta. Oh cenah pan hanya kana ge sapoe. Teu saur mah hanya kana sapoe. Aduh eueuh deui wae euy. Teu ampih euy. Geus 5 urang teu ampih ya. Sugan cenah kagenep. Tenang Pak Hamid. Masih ada yang nomor kagenep. Waman lan wong zahama kang ngariung-riung man al ulama ing ulama fi majalisim ing dalam majelisnya ulama. Wah, gue banget yo. Iya aya insyaallah jelema nu sok daek ngariung di pengajian. Oh ampun, euy. Teu sangka dewek. Aduh. Untung eta Pak Hamid ngajina ayeuna pas ngabahas ieu. Astagfirullahaladzim. Ajib banget ya. Nah, jadi alhamdulillah mata kalaina naon. Nya sim kuring ka antrian ayo urang ngaji tong mung teh ngaji teh ita. Berarti lain hayang ditempo, lain hayang ngariung-ngariung jeung saya lain. Tapi sugan we atuh asup ka nomor terakhir. Urang teh ngariung jeung para ulama. Ieu kan karya ulama Syekh Athaillah. Ngariung kaya ngariung jeung para ulama bener teu? Insyaallah mudah-mudahan kayak urang ngabring ka surga. Amin ya rabbal alamin. Cek nu dilemur kumacana abdi cek sejenna teh insyaallah lebat. Sanajan maneh kakarak ayeuna terakhir. Bae we cenah. Ya alih mana rasade sing sopong kang nuduhkeun ya simana alam aing wong kang lolong biadi kalawan tangan ya sima wong al yusra kang katuhu jaa mangka datang apa yaminuhu katune siman fi yaminika ing dalem tangan sira ya lamun di dunya urang sok nungtun nu lolong nya mangka di akhirat nu lolong bakal nungtun ku urang ka urang coba anehnya mun nu lolongna ka surga meureun heuh sanajan teu ka surga eta nu lolong teh kana neraka nungtun urang heula we Jung cenah kali itu. Ai amang mangiring abdi macan we ka neraka, gojrot teh loncat. Aya kituna teh jelemanya. Gitu. Ya alih-alih takana tatkala ana apa insanu manusia iku fi sakaratul maut. Ya lamun jelema geus nepi kana waktuna sakaratul maut. Engke urang bakal sakaratul maut. Sieunnya sing gampang sakaratna. Fa inna ma pasilau mangka satune piro-piro sendi-sendine yasiman iku tusalimu uluk salam yasima fasil ala badin ing atas sapali ya lamun urang geus sakaratul maut kecek bahasa Sunda naon palayangannya palayaran mangka eta setiap sendi-sendi akan mengucapkan selamat tinggal. Kenapa setiap sendi? Karena kan dicabut nyawa itu dari bawah kan mimiti paeh indung suku. Nah maka ugel-ugel indung suku sebelum dicabut nyawa dadah karena tuur dadahnya urang maut cek tuur aing can lebih karena tuur kakarak geuning aing ge paeh cangkeng dadah
Kan kita paeh gering naik bener teh. Cot. Ping ka handap geus paeh. Kontolna mah jogong keneh. Da can paeh. Naon sia teh. Terus paeh kan. Contohna Fir'aun sih ya. Fir'aun ada sesuatu yang aneh. Fir'aun ditemukan jasadnya dalam keadaan kontolnya nyogong. Anehnya si Fir'aun. Ngomong gitu. Ajib tuh Fir'aun. Orang-orang ajib. Waalaikumsalam. Takulu ngucap Yasima Pasil Assalamualaikum. Cek tiap sendi Assalamualaikum. Dadah selamat tinggal aku duluan ya. Itu ditunggu nanti di pintu di gerbang kubur. Fa ini mangkas ingsun iku mitu maut ingsun saya mati duluan. Tek bae. Wa kadzalan iku kaya mangkon asyaratul baida utawi buuk kang bodas. Ala syaratul sauda ingat saya buuk kang hideung oge buuk oge geus dadah nu bodas di heula teh tek dadah ceuk buuk nu bodas. Naon nu bodas teh geus paraeh kan eta? Nya buuk teh nu bodas teh paraeh. Malah mun bodas kabeh paeh eta buukna kabeh. Itu ada bakal urang geus barodas ieu geus paraeh tah. Tak sok atuh nya sok dicabutan. Gitu, ulah dicabutan kena nu paeh. Karena rambut putih mengingatkan kamu atas kematian. Bahwa sebagian tubuhmu sudah mulai mati. Ini kan dituntut paeh teh setik. Gitu. Nah itu disakalikeun kaselek sia disakalikeun. Nah, aja hikmah ku Allah disatik-saeutik bener teh. Yo, kan lamun disakalikeun mah geus kene jag-jag can aya nu bodas huntu jag-jag kene paut sakalikeun disebutna naon mautul fajah kan maut secara tiba-tiba keselak mata sok molotot jeung lewa gitu ulah hayang paeh ngadadak nya paeh mah mending kene dituntut tapi tong dilatih nuntutna wah ripuh paeh sabelah heula 3 tahun saparapat paeh deui 4 tahun. Wah ripuh eta mah naudzubillah min dalik eta mah diganggayong nu kitu mah. Ya Allah Gusti. Terakhir, iya ali. Ihfaz ngaraksa sira wasiati ing nasihat ingsun. Ali camkeun nya wasiati kuring ieu. Lamun anjeun ngaraksa wasiat kuring ti awal nepi ka akhir tadkhulul jannata dijamin anjeun salamat. Ieu teh Rasulullah ka urang ieu teh nya. Secara tidak langsung kama hafaz tuha kaya oleh ngaraksa ingsun ing wasiat an Jibril saking Jibril karena saya menjaga ini saya dapatkan dari Jibril. Jadi Jibril masihan ka Rasul disampaikan ka Ali disampaikan ka turunan nepi ka urang. Subhanallah. Berarti Jibril ti mana manggih ieu nya lain manggih ieu make manggih ieu siapa? An Rabbin saking Allah. Di Allah. Pantas atunya. Saha teh Allah teh taqaddasat kang maha bersih apa asma'uhu asmane Allah wala ilaha lan orno pangeran iku maujud ghairu salianti Allah. Maha bersih, maha suci yang tidak ada Tuhan selain Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhazinnya mudah-mudahan kita semua bisa menjaga wasiat Rasulullah dan mudah-mudahan kita semua bisa masuk surga dan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin bi barakati Al-Fatihah.